210 calon jamaah haji anu umurna leuwih ti 65 tahun asal Kabupaten Sumedang Bolai Miang dinamprona Bolai Miangna calon jamaah haji teh alatan ketak di watesana kuota serta wates umur jamaah haji anu dipedalkeun ku pamarentahan Arab Saudi. Luyu kana catatan Kementerian Agama Kabupaten Sumedang, 210 calon jamaah haji anu umurna leuwih ti 65 tahun Bolai Miang dina usum haji 2022. Bolai Miangna eta calon jamaah haji teh alatan di watesanana kuota sarta wates umur jamaah haji anu dipedalkeun ku pamarentahan Arab Saudi. Kepala Seksi Haji Tur Umroh Kementerian Agama Kabupaten Sumedang Rahmat Hidayat ngebrehkeun kuota haji Kabupaten Sumedang anu sasarina 860-an jamaah, kiwari kuotana ukur 400 hiji jamaah. Kuota Kabupaten Sumedang berdasarkan kuota pembagian dari Jawa Barat sejumlah 401 jamaah. Dari 401 jamaah ini, dari kuota normal yang seharusnya 860, ada terdapat 210 yang usianya di atas 65 tahun berdasarkan ketentuan dari pemerintahan Arab Saudi. Nah, jadi berdasarkan pertimbangan tersebut, otomatis kami berdasarkan regulasi yang ada memanfaatkan dan menjalankan regulasi itu, kami menentukan bahwa jamaah haji dari 401 itu terdapat 392 jamaah yang dianggap layak berangkat dan siap untuk berangkat. Luyu kanara rancang, Kabupaten Sumedang bakal miangkeun 382 calon jamaah haji anu asup kana kloter 32 dina tanggal 25 Juni 2022. Diki Guntara, Bandung TV.